Jeung si Eka mana orang Godin yuk ah. Erek moal. Ah si anjing mah aing tadi nama puasa sia mah karek ngajak Godin tapi hayu wae ketang. Bu Edon. Anjing kian edan. Ini aing puasa sia mah karek ngajak Godin. Hayulah buru mah tah jeung ieu we tah Godin anjing tong jeung aing aing puasa. Anjing sia mah sujang heueuh da aing teh jelema gelo anjing. Ah sia mah sini sia mah lain gelo deui edan anjing ah. Oi Pedro sia aya di imah teh goblok. Aing eueuh di imah. Rek naon nya Sujang, sia rek nagih lain. Rek nagih hutang teh lain nya. Hah? Lain. Oi Pedro sia mah di gogoroan teh lain nyamperkeun karek ngajedog di imah. Nya. Eh sia kunaon? Naon ieu teh? Hihihi. Aduh ka sia kunaon? Tukur naon? Banar sia teh. Oh, ih, tak dulu aing keneh bisa kieu teu. Hihihi. Hi. Eh si anjing mah teu puguh pisan. Bae da aing. Ah, aing nya asa curiga buah-buah si Petruk teh monsternya. Wah, aing monster. Kumaha lamun aing ngamuk? Kumaha lamun aing nyerenteng? Saha nu rek nahan? Ah, aing ngamuk. Ah, saha nu rek nahan? Ah, anjing buah-buah heueuh anjing monster si Petruk teh nya euy. Aduh aing kumaha yeuh.